Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Aduh. Minggu kabogo eueuh. Sakumaha deui bingung. Libur kumaha nya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mereka kemana? Iya. Aing masa teu mesen paket gini aya paket datang. Iya nami. Wah, rasana nami bapak iya. Muhun aya abi mah Tio. Tapi aing mah teu pesen paket mang. Kela kela ieu. Iya, iya, saha nu pesen paket. Tuh udah tak aya pesanan mah. Oh, mang. Ya terus tuh. Tio Wah. Pacok, alamat. Mal bener ya, mal bener ya. Kela kela. Ini nomor HP na? Laras. Laras ya mah. Iya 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 iya. Asa teu pesan paket dah. Ngetos lah, ngetos dibayar ya. Teu acan, Pak. Tak acan dibayar. Ming tak acan dibayar. Oh, ieu mah di Anjuk tah. Di Anjuk ieu mah. Wah, Wah, mungkin Pak. Piraku di Anjuk. Di Anjuk ieu mah. Tah COD nah. COD ieu mah ongkos hungkul. Kan di Anjuk ieu mah. Di Anjuk. Iya tah, tah, nu ieu. Eta mah sanes, nu ieu tah. Iya mah ongkos COD ieu mah. Ya. Ongkirna hungkul da ieu tulisanna ge di Anjuk. Tah, Iya tah, ieu mah sanes. Manya ieu tulisan di Anjuk moal mungkin, Pak. Sanes di Anjuk ieu mah. Di Anjuk 10 bulan tuh. Bangsat kau. Ai kumaha teh kurir? Iya COD. Barari lah jadi kurir. Nembe, Pak. Oh, nembe. Oh, sembah. Ya teh mang COD ongkirna hungkul. Tah, jadi aya kan tulisanna di Anjuk selama 10 bulan tah gitu. Oh, baraya ongkirna berarti Ongkirna hungkul, iya. 15.000 nya. Ya 150, Pak. Emang mahal-mahal teh 15.000. 150 ya. Ye. 15 Kan aya nol nolna tilu, tilu nol Tilu mah mah nya 15. 15.000. Heeh, bener 15.000. Aduh, aing mah nya. 15.20 tadi. Kela. Aing tadi teh asa Kalau mungkin. kemana nya? Aya teh pesenan sa. Eta tulisan Johan. Heueuh nya, bener nya, Tio nya. Asa Ya tuh, tah. Tio. aing mah asa tidak merasa pesan paket ieu teh. Mending aya paket datang, parupa wae teh. 20.000 nya. Teh pulangan. Geus juk lah pake ni rokok. Aduh, nuhun Pak. Nuhun. Nuhun ya Pak ya. Nuhun ya, ya ya paketnya ya. Aduh, ya nuhun ya Pak ya. Paket di mana? Tapi nada bener ngaran aing di dieu mah. Tio COD ongkir 15.000. Iya, di Anjuk 10 bulan. Aing teh teu rumasa nganjuk HP ieu teh. Kela kela. Aing nu teu beres ye. Jigana si jurik sawah ya pasti. Aing mah nya berarti bener cerita kamari teh. Arek nganjuk HP nyaan. Aing mah kemana di jelema na ya ah. Teang ku aing sa. Sok. Teang ku aing. Nganjuk teu bebeja. Tasya tah, kelakuan sia. Sok turun buru. Turun ya. Nah, ya paket naon ya? Ulah ini can angin gitu. Ya paket naon ceritana paket naon? Paket naon eta? Iya paket naon sok buru turun. Hah? Turun. Ya can angin di Tamang Sami. Heeh, sok turun. Hah? Bohong ya piceun ku aing. Paket naon sih eta? Piceun ku aing sok turun lah buru. Buru. Eta kumaha urang turun. Naon sih paket naon? Sia nganjuk. Hayu wae nganjuk jeung nganjuk. Anjuk naon? Anjuk naon? Buru ya jelaskan ya kumaha ceritana ya. Kayak heula ieu urang can anggeus di Tamang Sami. Oh, HP di servis. Eh, kita naon sih eta? Sok buru turun. Nya eta naon eta emang? Ieu teh naon ieu teh? Ah. Kayak heula tuh can anggeus ieu di Tamang Sami. Karek kudang sare. Aya di we paket ieu. Tulisanna geus yo. Tuh, dianjuk 10 bulan tah to. Tepokeun tah. Oh, tepokeun. Anjuk naon sih? Turun. Anjuk naon? Buru ieu turun heula ieu, buru. Hah? Turun. Buru turun heula, buru. Naon sih? Nah, ieu maksudnya kumaha? Kumaha ceritana saya datang paket ieu? Teh naon? Pakai ngaran aing deui lah. Nya maneh meureun. Eta Aing teu ngarasa, teu ngarasa nganjuk HP kamari ieu nu ngomong rek nganjuk HP. Heeh, ngaran saha ieu? Heuh aing tapi aing teu ngarasa nganjuk HP. Sok. Nya urang mah mana ngarti ieu ngaranna saha? Ya mah kelakuan sada sok gitu tara bebeja. Ngaranna saha ieu? Heuh, pake ngaran aing eta mah nya. Ngerti euy. Emang jerona naon? Ieu nganjuk di mana? Jerona naon? Nganjuk di mana? Sok ngaku nganjuk di mana ayo. Nganjuk di mana ieu mah? Sok emang emang bebeja nganjuk di mana? Emang eta naon? Heeh, nganjuk di mana? Ya kayak urang ya. Diuk heula diuk diuk diuk. Naon emang? Sama terbalik. Diuk heula, diuk diuk heula terbalik wae kumaha. Oh iya. Paket COD ongkos 15.000 nya. Oh, ka dieu heula ningali urang maca. Dianjuk 10 bulan. HP Sumsang ya. Tah, ya kumaha ceritana bisa datang paket tah. Tah nganjuk di saha? Ngaranna maneh ieu, maneh meureun. Maneh tah nganjukeun ke urang. Kade sia bisa di urang ieu maneh. Bisa di penjara sama mengatasnamakan tuh gitu mah sok. Lain mengatasnamakan ieu ngaran saha? Ya ngaran aing eta. Ya berarti maneh, maneh pangmeulikeun urang. Eh, ing bahagia terumasa geus entos kali itu ih. Tuh ya bener sama. HP aja. Nganjuk di mana eta? Lain nganjuk ieu teuing jigana mah. Maneh HP anyar teh kieu. Sama geus nganjuk benang katipu deui. Benang katipu naon alus diplastikan kene. Tingali ya mah plastik ti jus terus kieu plastikna. Lain ah, sok we buka ini. Bisanya di nyokotnya, udah cuma udah nyokot. Kelakuan jatah kos kitu. Alus, alus alus buka heula tah. Alus tuh HP. Ieu mah sigana kieu. Maneh poho. Lain poho. Maneh poho ieu mah. Kamari saha pangmeulikeun ke urang kitu. Naon? Serpe. Serpe, serpe, serpe lain serpe da rumasa. Eta nganjuk di mana? Nuhun heula ieu emang saha nganjuk. Tingali aduh dus lagi geus kos kieu. Aduh. Geus mangkatiku moal bener tah mah. Nganjuk mana balikeun deui? Ayo balikeun deui. Entong. Ieu mah maneh serpe meureunnan ka urang, urang balikeun deui. Ieu mah butut sok. Halus anjir. Halus. Balikan deui. Tah. Halus. Tuh. Geus tong dibalikeun. Aing deui wae. Sabaraha sabulan tadi teh? Kamari Bang Emok. Ya tempokeun atuh. 10 bulan 200.000. Duh, gampang aduh. Oh, anyar keneh. Anyar keneh geus. Dobet deui wae ah. Kamari Bang Emok. Tah. Kamari ngomong rek setoran, saha nu beunang aing deui wae. Ayeuna HP ieu. Aing keneh deui wae ieu. HP geus dah. Kudu teu urang. Heeh, aing gajian sakitu, can setoran motor. 200 sapoe. Can meuli beas. 200 sabulan mah gampang ke urang tuh. Ka Mang Samin pan keur kuli rambutan. Ieu ieu mah. Keur kuli rambutan ieu aya teteangeun ieu rambutan. Geus kieu we. Ya pake ngaran saha? Ngaranna saha di dinya? Tah, pake ngaran urang kan. Ya. Ayeuna hapus aplikasina nganjukna di mana geus mah restoran. Tong kena bae di polisi bae ka dieu embung ah aing sita nyokot HP-na embung bisi urang ira deui boga HP. Aing deui wae pusing kieu mah lah. Cara ngurungkeun sok hurungkeun kumaha hurung nya pencet eta hurungkeun coba hurungkeun tah ieu tah lain tah. Hah? Hurung anjir. Dan nu atoh aing nu ripuh ieu mah. Halus. Ieu mah. Maneh mah pangmeulikeun ke urang ieu teh. Aing pangmeulikeun. Eta Nganjuk teu bebeja. Ieu naon wae loba anjir. Loba, yo. Eta mah center, eta mah center. Ieu teh lampu center teh gini. Oh, kamera mah hiji meureun. Ieu center unggul. Sok resep eta ngurek teh. Resep. Halus ya. Aduh, 200.000 sabulan mah daek atuh. 200 sabulan mah. 200 sabulan. Mana gaji ge lumayan bae lah, dahar mah puasa heula. Can mayar motor, mayar imah. Eta Bang Emok kumaha? Ke si Romlah ta Bang Emok kumaha? Yo, mah nu penting. Kamari nu urut lahiran CT eta kumaha Bang Emok ceritana? Geus ieu. Atuh aing kene di wae eta. Nu geus-geus mah geus heula. Nu penting HP anyar. Ah, moal bisa dahar, moal bisa jajan, moal bisa ulin ke cerita mah. Iya, nu selfie alus teh teu anu beungeut. Teu bisa selfie eta mah butut, balikeun deui wae. Ieu mah butut. Ah, halus tingali. Ketipu ya mah. Aduh. Ih. Aduh, sedep ieu mah jiga ngoles ping-ping parawan. Halus. Geus lah kumaha. Kumaha sia lah. Pusing aing teh pikiran teh. Balik. Balik. Aing rek lalajo jaipong. Kayak ieu kumaha setorana? Bodoh lah eta mah.